saur dina samemeh lagi dijelaskan dia mangrupikeun atina Quran 80% isi surat isi nyaritakeun ahwalul kiamat. Muhammad jelaskeun ku anjeun ka ahli Mekah kana pirang-pirang tingkahna ahlu Intokiyah ya negara Intokiyah li ana arsalna ila kulli qaumin rasulan termasuk pa arsalna sanyana kami nu agung utus kami nu agung ka saban-saban kaum teh hiji utusan. Parsala mangkang utus kami nu agung masuk ahli Intokiyah Rasul ini karena 2 utusan. Tapi dina pada kenyataan nama A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wa kulla syai'in lan ing saban-saban suwiji-wiji ahsaynahu ngaraksa ingsun agung ing yese fi imami mubin ing dalam kitab kang pertela. Aya hafadnahu tegese ngaraksa ingsun agung ing yese wadadnahu lan bilang-bilang ingsun agung ing yese wabayanahu lan mertelakeun ingsun agung ing yase pilauhil mahfudi ing dalam loh mahfud yakni ngarepaken Allah laisa ora opo seun suwiji-wiji kumohopian kang samar an ilmina saking elmune ingsun agung jeung kana saban-saban perkara ngaraksa kami nu agung saur Gusti Allah kana eta perkara di loh mahfud anu jelas. Tegasna maksad dina ayat wa kulla syai'in ahsaynahu fi imam mubin ay hafadnahu wa adadnahu wa bayanahu fil lauhil mahfud. Tegasna ngaraksa kami nu agung kana saban-saban perkara, milang-milang kami nu agung kana saban-saban perkara jeung mertelakeun kami nu agung kana saban-saban perkara di lauhil mahfud. Tegasna henteu aya nu samar bungguh Allah subhanahu wa ta'ala kana saban-saban perkara. Wallahu alam. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah. Wadrib lan anda diaken sira Muhammad lahum kedue kaum Quraisy kabeh masalan ing contoh ashabal qaryati ing ashabal qaryah ay udkur tegese nutur sira Muhammad lahum kadue kaum Quraisy ya Muhammadu hai Muhammad wa masilan gawe contoh sira halahum ing tingkahe ieu kaum kabeh kaum Quraisy kabeh bikisati ashabil qaryati kalawan kisah ashabal qaryah wayalan utawi ieu ashabul qaryah iku Intokiyatu iku Intokiyatun Intokiyah ijaaha tatkala tupaka ing ye Intokiyah tawa qaryah sapa al mursaluna kang den utus kabeh id arsalna karena ngutus kami nu agung ilaihi maring ieu Intokiyah isnaini ing wong loro yakni ngarepakeun Allah ya Muhammadu hai Muhammad bayin martelakeun sira li ahli makata kadue ahli Mekah ahwala ahli Intokiyatin ing piro-piro tingkah ahli Intokiyah li ana karena satuhuna ingsun agung arsalna ngutus ingsun agung ila kulli qaumin maring saban-saban kaum rasulan ing utusan parsalna tawa afane rasulan utusan parsalna mangka ngutus kami nu agung ila ahli Intokiyatin maring ahli Intokiyah rasulaini ing utusan loro ijahal mursalun id arsalna ilaihim isnain tadina ieu kisah dina ieu ayat ieu nyarioskeun ayat kisah
Sabab dina Quran teh kan tina sapalihna pirang-pirang ayat Allah teh nyaritakeun ayat kisah diantarana ieu. Sapalih nyaritakeun ayat hukum, tapi 80% gegedena tina isi Quran mah nyaritakeun ahwalul kiamah, termasuk dina surat Yasin. Matak surat Yasin saur dina samemehna ge dijelaskeun ieu mangrupikeun atina Quran. 80% isi surat Yasin nyaritakeun ahwalul kiamah. Tapi oge aya nu patulapat talina sareng ayat kisah diantaranya ya ija ahal mursalun id arsala ilaihim isnain, yakni ya Muhammadu bayyin li ahli Makkah, Muhammad jelaskeun ku anjeun ka ahli Mekah kana pirang-pirang tingkahna ahlu Intokiyah, ya negara Intokiyah. Li ana arsalna ila kulli qaumin rasulan, termasuk pa arsalna sanyana kami nu agung utus kami nu agung ka saban-saban kaum teh hiji utusan. Pa arsalna mangka ngutus kami nu agung masuk ka ahli Intokiyah rasulaini kana 2 utusan. Tapi dina pada kenyataan mah pakadzabuhuma azazna bisalisi, mangka ngabohongkeun ahli Intokiyah kadua utusan eta atuh pazazna mangka ngukuhkeun kami nguatkeun kami nu agung bisalisin kalawan utusan anu katilu. Berarti ka negara Intokiyah teh mimiti diutus 2 utusan terus utus deui hiji utusan. Ija'aha tatkala tumeka ing ieu Intokiyah tawakor ya sapa al mursaluna kang den utus kabeh. Id arsalna karena ngutus kami nu agung ilaihi maring ieu Intokiyah isnaini ing wong loro, yakni ngarepakeun Allah ya Muhammadu hai Muhammad bayyin martelakeun sira li ahli Makkah kadawe ahli Mekah ahwala ahli Intokiyatin ing piro-piro tingkah ahli Intokiyah. Liana karena satuhuna ingsun agung arsalna ngutus ingsun agung ila kulli qaumin maring saban-saban kaum rasulan ing utusan. Parsalna